Hei, Sahid Guludug. Naon carita man? Urang rek carita ka maneh. Carita naon? Kamari urang ka Santolo nempo pelatihan tentara. Pelatihan naon? Cenah mah jang naikkeun pangkat. Kumaha emang pelatihanna? Nah heueuh, nahan napas na jero cai. Oh, terus terus. Oh, eta teh dites hiji-hiji. Terus teh aya jelema kahiji. Dites samenit nepikeun ka 5 menit. Anjir. Berhasil eta teh. Apaan? Terus jelema nu kadua di 5 menit nepi 20 menit. Edan. Gagal. Terus nu katilu yo di 20 menit kok 40 menit. Anjir, gagah gitu. Berhasil eta teh. Tapi aya hiji sia eta mah kabelet hayang jadi jenderal uh. What? Nah, tahan napasna teh sajam, 2 jam, 3 jam. Berhasil eta teh. Henteu maot. Ya make logika we atuh. Sajam, 2 jam, 3 jam tahan napas teh aya jengker eta jelema. Terus ayeuna dikamanakeun? Ya aya, mayat mah di opi. Mana teh eta teh? Astagfirullah. Ya henteu atuh dibawa dikuburkeun. Sukararaneh wae maneh mah. Buan teh di opi. Sarwana juga sakelir.